nyanaon ari makna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Makna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nyaeta urang ikrar. Ikrar teh dicarioskeun ku lambei urang sahingga kakupingeun ku anu sanes yen teu aya pangeran lintang ti Allah sareng sayaktosna Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh utusan Allah. Bari ditekankeun dina mana naonana maknana leres sumuhun sanes dina ucap wungkul sanes dina lisan wungkul tapi ditekankeun dina mana ngajadikeun patekadan eta dua kalimah sahadat teh eta dua kalimah teh leres mohon sahadatain teh ngajadikeun patekadan anuku buat leres nyaeta urang nekadkeun urang ngayakinkeun dina manah kalawan tekad anu kuat tekad anu teluntur ku usum telaas ku jaman teleeh ku poe tekad nu teu sabat-sabatan tekad anu teu reureunteuhan tekad nu teu usum-usuman nekadkeun bahwa sayaktosna teu aya pangeran lintang ti Allah Tuhan teh mung Allah wungkul teu aya duana teu aya liana teu bingbilangan teu aya anu nyarengan teu aya anu ngarencangan teu aya anu mendampingi teu aya anu menyaingi teu aya anu nyarengan teu aya anu nyaingan leres sumuhun. Nekadkeun kana muktaqon uluhiyah anu 41 sifat nu wajib sabaraha 20 nu mustahil 20 anu weunang 1 wa asyhadu anna muhammadar rasulullah eta nekadkeun bahwa sayaktosna Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta utusan Allah anak utusan Allah atuh kasipatan leres wajib kasipatan ku sifat anu opat sidik amanah tablik patona mustahil kasipatan ku sifat anu opat kidzib hianat kitman bila biladah wenang kasipatan ku hiji sifat nyaeta sifat a'rad basyariah janten sabaraha salapan leres bu eta disebatna mu'taqad naon nabawiyah tekad urang ka para nabi ka para utusan nekadkeun kitu sanes ka Kangjeng Rasul wungkul ka Rasul-Rasul anu sanesna oge sami we kedah nekadkeun bahwa marantena teh utusan Allah wajib kasipatan ku sidik amanah tabling patona mustahil kasipatan ku kidzib hianah kitman biladah wenang kasipatan ku sifat a'rad basyariah nya kitu ka para nabi leres ngan para nabi mah teu kasipatan teu wajib kasipatan ku sifat naon
nukatilu teh tadi naon tabligh da para nabi mah teh dipiwarang tabligh leres dipiwarang oge hanya nyampaikeun ka umat bahwa mantena teh nabi na Allah sangkan dimulyakeun sangkan teu ngabahayakeun ka batur sangkan teu dihina teu dicaci teu dicarekan sangkan diagungkeun dimulyakeun da ngagungkeun ngamulyakeun ka nabi teh eta min syartil iman nyarekan nyeceleh ngahina ka nabi teh eta kufur leres sumuhun numawi teu wajib tabligh teu mustahil naon kit hikmah nabi mah ana urang netepkeun bahwa kanjeng rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta utusan Allah atuh urang wajib ngaleresken karena sagala rupa perkawis anu tos disampaikeun ku mantena anu mulia leres dikawit kiamah sadang perkara-perkara nu terjadi dina sabada kiamah leres baas teras deui naon nasar hudang ti pakubur hudang ti pakuburan nasar mah berangkat ka suatu tempatnya ngarabring leres teras maokib leres bu tos dikubur teh digugahkeun ti pakubura disambut ku malaikat ruman amin mudah-mudahannya dongkap malaikat naon munkarna nakir menurut sebahagian ulama ka jalma mukmin mah ka muslimin sanes munkar nakir tapi basyir mubasyir malaikat anu ngabubunga anu somea rupina ge pika lucuan pika resepen gitu pika betahun ningalina oge nya mohon mariksa tentang akidah naros marrabbuka wa madinuka wa ma kiblatuka wa man ihwanuka wa ma imamuka leres mohon ku bahasa masing-masing narosna teh menurut kawal anu muktamad mah di pakuburan mah narosna teh ku bahasa masing-masing henteu ku bahasa Jawa ibu ditaros henteu teu ku bahasa Arab nya ku bahasa Sunda we ibu punten bade naros cek malaikat teh na ari pangeran salira teh saha sanes teu percanten da ieu mah ahli pangawasan mung abdi mah ieu tugas we ti Allah. Kana kedah miwara, kana kedah naon? Marios, patekah dan abdi mangan saukur nu naikeun tugas sanes teu percanten ka ahli pangawasan. Ari pangeran salira teh saha? Wawer. Langsung lancar. Leres. Darat da di dunia tara mangeranan kana naon? Ditekadkeun saendeng-endeng teh. Anu ngadamel ka urang, anu diibadahan ku urang, anu ngarinjian ka urang, anu ngatur ngurus ka urang, anu ngusik malikeun urang teh mung Allah unggul leres. Mohon mawi lancar we. Allahu Rabbi. Leres. Mohon. Kitu abdi ridho Allah sebagai pangeran abdi sareng satras. Nya teras mahsar nasa naon kumpul di mao di maokib teras suhupul amal dibagi buku catatan amal masing-masing waktu di alam dunia lajeng eta buku catatan amal teh ditimbang lajeng dihisab lajeng nyebrang kana naon sirat anu kaintang pisan pika paureunana pika gentareunana leres mentasa naraka mudah-mudahan urang sadaya sing disalametkeun amin. Itu lajeng surga jeung sagala rupi kanikmatan-kanikmatan surga langgeng neraka jeung sagala rupa nu aya di lebetna
langgengna naon naraka sareng sagala rupi nu aya di lebetna, langgengna surga sareng sagala rupi nu aya di lebetna. Mugia urang sadaya sing diraksa tina naraka, amin. Mugia urang sadaya sing tiasa lebet ka surga, sing janten ahli surga, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu, la ilaha illallah maknana teh eta aya ikhtilaf antawis dua ulama. Hakikat nama sami. Janten aya kebentenan ngamaknaan antawis ulama salaf, ulama kapungkur, sareng ulama holap. Ulama holap mah ulama mutaakhirin. Upami ulama salaf mah ulama mutaqaddimin. Ulama mutaqaddimin teh 300 tahun dina sabada ngantun Gusti Rasul. Ulama sahabat 100 tahun. Ulama tabi'in 100 tahun. Ulama atba'ut tabi'in 100 tahun. Eta disebutna ulama salaf. Leres, ulama salaf, ulama terdahulu, ulama mutaqaddim, mutaqaddimin, ulama tilu abad awal. Leres, eta ulama naon salaf. Tos tidinya kadie disebutna ulama kholaf, ulama mutaakhirin. Menurut ulama salaf, makna la ilaha illallah tanya eta la ma'buda bihaqin fil wujudi illallahu. Teu aya anu diibadahan kalawan sabenerna dina ayana lintang di Allah. Ma'bud teh mung Allah, Allah na mung Allah wungkul. Teu aya anu semestina, anu sakedahna, anu saleresna diibadahan, anu hakna sakedahna diibadahan, mung Allah wungkul. Hanya Allah semata, hanya Allah saja. Mung Allah, Allah na teu aya lian, liana. Gitu. Di ayat dua nak, di ayat liana, di ayat anu ngarencangan, nyarengan, nyaingan, mendampingi, menyaingi, gitu. Tayata, makna la ilaha illallah menurut mutaqaddimin. Jadi di ayat sang pencipta lintang ti Allah. Sang pencipta teh mung Allah wungkul, mung Allah Allahna. Jadi sang pencipta teh wajib naona wahdaniatna. Leres. Wajib wahdaniatna teh aya anu ngarencangan. Jadi nu wajib aya, nu misti aya, pangeran anu hak diibadahan teh Allah wungkul. Jadi wajib wujudna, wajib kidam bako muholafah lil hawadisina. Nyapan ari wajib ayah, berarti wajib ayah mah musah wungkul. Allah wungkulnya, berarti Allah teh wajib ayah. Ari wajib ayah na teka harti ewehna, ana teka harti ewehna, atau ayah na teka dikawitan ku eweh, tekungsi eweh. Disebatna naon, kidam. Ana wajib ayah na teka harti eweuhna atuh ayana teh teu ditungtungan ku eueuh. Leres. Ari teu ditungtungan ku eueuh naon? Bako. Leres. Janten Allah teh wajib aya, wajib aya teh wujud, wajib kidam, wajib bako. Berarti benten sareng urangnya. Leres teu? Da urang mah ayana teteh wajib. Ayana urang mah kumaha? Wenang. Ayana urang mah wenang. Tiasa aya, tiasa eu.
eueuh. Wenang aya wenang eueuh. Mungkin aya mungkin eueuh urang mah nya. Teu misti. Leres teu bu? Nu mawi ayana urang mah aya naonana, Mimi? Tina kungsi eueuh heul di mimitian ku eueuh. Nuju Ibu Rama urang bobogohan keneh urang aya can. Heh, aya mimitina nya. Aya na urang mah disaprak dicicikeun ku Rama urang teh kana naon. Heh, bak anu luputan gitu. Namper. Salapan bulan. Gurudag karang aya urang nya. Eta ngawitan ayana urang mah aya ngawitanan, aya kawitanan. Jigana 50 tahun deui urang masih kena aya teh. Jigana 50 tahun deui urang masih kena aya teh. Wah, aya jigir teh nya. Penerus urang. Putra-putra urang anu baralageur teh. Leres teh anu saleh-salihah anu ngalajengkeun perjuangan urang leres teh. Nya. Aya naonna? Aya tungtung? Tungtungna akur teh sareng Allah. Akur teh beda. Nya, beda. Eta sifat nu kasabaraha berarti opa wujud kidam bako muholafah lil hawa dis gitu. Jadi sami ieu oke menurut mutaakhirin, menurut mutaqad mutaqaddimin makna la ilaha illallah nyaeta la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallahu. Sadayana ngumpulkeun kana mu'taqad naon? Uluhiyah anu 40 eta ngumpulkeun kana mu'taqad uluhiyah anu 40 hiji. Kitu. Nya. Ana mung Allah hungkul. Pangeran anu diibadahan kalawan sabenerna, kalawan hak. Anu sakedahna. Anu sakedahna dinaonan. Diibadah, diibadahan mung Allah, Allahna teu aya rencang. Teu aya rencangna nu ngadamel teh. Anu nyipta kana alam semesta teh. Leres. Holik teh. Sang pencipta teh. Anu nyipta kana sagala rupa teh langit bumi ka urang sadaya anu nyiptakeun karuhun urang anu nyiptakeun anak incu buyut urang leres anu nyiptakeun sagala-gala urang anu nyiptakeun sagala rupa kanggo saha urang atu jelas Allah teh gagah perkasa sagala bisa. Bisa wae serba naon bisa leres teu mohon ana serba bisa atuh sakarep karep ana serba bisa sakarep karep atuh kumaha nguning da moal nya bisa tapi henteu naon nguninga acak leres teu bu ana serba bisa anu atuh mustahil teu ngadangu teu ningali anu kitu mah lain anu serba bisa anu apes anu kitu nu eueuh kabisa teu bisa ningali acan teu tiasa ngadangu acan jeung ieu teh ngumpulkeun kana mutaqad naon uluhiyah anu 40 hiji la ilaha illallah teh. Nah, hadena teh kadangu ku abdi. Bakat ningku nikmat.
matakan nyane teh bari celi teh pasang sing bener. Nyane teh dodi nyakeun teh ieu mah. Tapi kahartosnya tehnya. Kahartos teh teh jigana. Mohon. Anak serba bisa tuh mesti nyarios. Ngadau? Ngadau. Piraku serba bisa tuh bisa naon. Nyarita-nyarita aca anehnya. Kahartos teh. Jadi ieu teh ngumpulkeun kana sadayana mutaqad naon. Uluhiyah anu 41. La ilaha illallah teh leres. Jadi urang maoskeun asyhadu alla ilaha illallah teh ieu teh ngabuahkeun tekad dina mana kalawan tekad anu kuat, tekad uluhiyah anu 41 nekadkeun kana wajib wujud kidam baqo muhalafatul lil hawadisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam kaunuhu qadiran muridan aliman hayyan samian basiran mutakal mutakalliman leres itu sareng lalawanana nah sabaraha tah 20 janten sabaraha 40 ana Allah serba bisa bisa wae atau ngadamalna atanapi teu ngadamalna Allah ka makhluk teh ka ieu alam ka ieu mungkin eta teh wenang kanggo Allah sanes wajib sareng sanes mustahil sanes mustahil da Allah mah serba bisa oge sanes kudu sanes keukeuh da Allah mah serba bisa eueuh nu bisa maksa ka saha Allah teu kapaksa ku saha kunu sej kunu sejen teu kapaksa kudu anu kudu kitu kudu kieu kudu ngadamal makhluk leres teu Allah mah serba bisa kumaha dewe we da Allah mah sakarep kar arep rek ngayakeun ka ieu makhluk atanapi henteu